to my channel bersama Mr. Jim terkece, terbadai, channel terburuk se Indonesia. Yuk, cocok. Kita sekarang lagi mau narik sampah ya guys, tinggal diangkut. Lah ya ini rokok. Nah, kita ya lebih baik bekerjalah cari uang. Kerjaan masih sekolah, yang penting cari uang. Karena sekarang zamannya zaman corona lah, susah kerja, pang-pang nama. Sekolah di mana? Sekolah di mana? Sekolah di sekolahan. Di SMA mana? Oh, di SMA negeri atau negeri. Sombong amat. Dua Padalarang. Dua Padalarang. Si Anom Pankut. Oh iya, ada. Ada. Apa itu? Panitia besar apa? Pankut. Panitia Hari Besar Nasional. Beli. Dibere. Dibere. Goblok. Itu rongsok, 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 guys. Guys, kita lihat ada bonus ya, rongsok. Cak lobana tinggali ampun. Dus. Pokoknya mah iya bersih. Ah, bararesih pokoknya mah emberan nu kararieu tah. Nu kararieu ulah di ieu wae gunukeun angguran mah jadi duitnya. Pokoknya mah ka sobat-sobatan nu kararieu jadi duit, pokoknya mah poe ayeuna mah beunghar we asli. Pendapatan sampah berapa, Bos? Wah, 3,5 juta 3 juta nih. setengah. Kurang 2.000 Potong gitu PPN. Dijajankeun. Potong PPN. Potong PPN. Hah? Itu lagi denger musik apa itu? DJ Opus Remix. Sing, edan. Papale, papale. Cot jangan geus geus. Oke, bagian mana? Ini gimana nih pegawai desa? Ah, rungkad ini apa namanya gimana? Ustaz bahaya ya. Sini tahun. Ya. Ini dia. Tuh. Ya, Ini mau ditarik kemana sampah, Bos? Mau ditarik ke rumah mantan, Om. Oh, anjrit. Mantan yang mana? Tuh. Nih, Ki Anom, Dalang Lebak Gede, Bojong Koneng, Kecamatan Ngamprah. Oh, jam sakieu sekolah, Om. Tuh, jadi sekolah heula.